Sebelum menonton videonya, jangan lupa di-subscribe, diaktifkan juga tombol loncengnya, jangan lupa di-like, di-share, dan di-komen. Selamat menyaksikan. Ah, eh, nah, nah, iya, iya. Ah, enggak, yuk. Astagfirullahaladzim, budak sia. Unggal poe nang remi we remi. Aduh. La ilaha illallah, budak sia, daripada kikituan unggal poe. Mending milu jeung aki hayu ka masjid. Arek naon ka masjid, Ki? Ya, atuh arek salat, piraku geus ganteng ki arek ka sawah. Ih. Arek naon salat, Ki? Da di sorga mah euweuh aki-aki. Ah, ceuk saha? Coba ki ku aing tanyakeun ka si ustad. Jung atuh tanyakeun. Coba awas ya budak sia nya, heureuy ka aing. Ngorejat teh urang. Eh, kan ngorejatnya. Kayak gitu isinya namanya. Kemana juga nya? Liwat tadi wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Pak Ustad, aki arek nanya ieu ka Ustad. Ceuk barudak tadi omongna aki-aki euweuh di surga cenah, eta leres kitu? Leres, Ki, eta omongan barudak. Astagfirullahaladzim, Ustad. Dagi sholat teh ke surga. Sok diuk heula, Ki, diuk. Kumaha, Ustad, kumaha, kumaha, kumaha? Di surga mah moal aya nu ngaranna aki-aki. Lain aki moal asup ka surga, tapi aki asup ka surga dengan rupa anu gagah. Oh, anu gitu. Ngora keneh, Ki. Oh, jadi aki teh engke balik jadi ngora. Muhun, Ki. Oh, berarti eta budak heureuy ka aing Nya, nya. Ki. Eh, sia ieu heureuy ka aing, ciadah teh. Ku aing ditakon sia. Nah, itu tuh galon sia ku aing. Nah, sia ku aing budak ditakon make galon sia budak ku aing ye sia. Yuk. Yuk. Aing. Budak sia ku aing. Nanaon atuh, Ki? Naon sia heureuy ka aing? Ceuk si ustad ge aki-aki asup ka surga, tapi balik deui ka ngora. Heuh, kitu, Ki. Tadi acan beres ngomongna. Sia heureuy ditakol ku aing sia ye. Nya, Ki, moal deui, Ki. Aduh, ieu naha sendal teh sesirangan, ieu mah pasti si Aki rupana ya. Ki, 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 Ki. Naon deui sia teh? Nah, eta sendal sisirangan, Ki. Ih, gini nya. Saha nu salah kitu nya? Ya, Ki, baru nu salah eta mah. Ah, da ki mah teu pikun sia teh. Balik deui atuh, Ki, ka masjid. Suka naik keneh jelmana. Arayang aing mah. Dong ka luhur hungkul ge aing nya meuni siga lauk hijrah ka jarat. Eungap, budak eungap. Aduh. Ki, Ki, naha eta make sendal teh sisirangan sabelah-sabelah? Nah, nyalakeun ka aki. Ustad meureun tadi salah makena. Da Pan aki mah can pikun atuh. Pan saha nu balik ti heula, Ki? Aki. Hampura nya tad nya. Eno TV, jangan lupa di-subscribe ya. Dadah.